Senjam kiro sejati mewahnya cicir kuno Ajat cing mimi ajat na cena Rama minta didongakeun Rama. Jadi minta didongakeun. Minta didongakeun. Dong. Dalem Rama. Lamun bener. Mama ajat cing mimi ajat na minta didongakeun. Hayu urang sasarengan. Ngadongakeun mama ajat cing mimi ajat. Jeung pengantena kedik. Anu disunatna kedik. Bismillahirrahmanirrahim. Sabi Allah sabi raksa merak-merak sajagat. Rahim sumpetilatan sagi murangan panamu kukus. Kepenggung sang rumuhun. Si ratu pedung si jala sirat tegur. Baku sunan bonang. Baku sunan baku. Lan baku cerbon. Insip. Moga makan karo bayi mugi-mugia mama jadi diparingi waras mimi jadi diparingi waras waras pengganti diparingi waras waras bocah sunat diparingi waras waras wong noto diparingi waras waras lan sekabe nayaka diparingi waras kabe lan mugi-mugia segala penyakit lan segala pesik
ibarat di sekar kentar lawan sekar kentil. Lamun kentar. Lamun kentar kabawa kanangin. Lamun kentir. Lamun kentir kabawa kanacai. Hayo dong, urang sasarang itu. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji. Hiji. Dua. Dua. Tilu. Simlar kabi. Ubar kabi. Sagala apes. Jum kebelanu ayat dina sajro naima.
tumindak nak diri abdi nyampe tina ye panggonan Mama Acat jeung Mimi Acat Rama. Aya nu ngahalang-halangan, aya nu ngadang-adangan di tengah jalan Rama. Jadi aya nu ngahalang-halangan. Aya nu ngahalang-halangan Rama. Di diamanku diri aku ngalir para nang itu para emani ayah ada di rota di awal. Ayah kata itu tua kau selera mode yang kan diri aku. Rota di awal terus terapai diri aku menang pacat anu jadi pemajikan. Kokon bawa salin abu balik di kanan gunung saudara saudari. Rek dijajal ilmu jam kesaktian anak. Ya salah, wal bakal mundur saja kali ya. Ayo, maju manit. Sombong manit rata di lawan. Awas, pikir kami pikir, pikir, pikir. Pikir, awas, pikir. Ayo, maju mani dulu lebut-lebut. Hadiah maju. Luar jalan. Sampai lah mani. Hadiah. Aduh, nyamak-nyamak. Aduh, spok, spok. Luar jalan. Maksud jeung tujuan mane jong yen huru-hara tina ye panggonan Mama Acat jeung Mimi Acat. Jadi manena hayang nyaho terus terang bae diri abdi hayang nyaho aya maksud jeung tujuan naon nyane. Jadi hayang nyaho bener aya nu diteang. Pasti aya nu diteang. Jong neangan naon mane di dieu di panggonan Mama Acat jeung Mimi Acat. Neangan parabeun. Jadi neangan parabeun. Kempong mane nyacok. Kempong. Naon parab mane? Hayang nyaho. Hayang nyaho diri abdi. Terus terang bae. Parab diri abdi. Budak leutik anu tuh dayak ngaji, budak leutik anu tuh dayak sembayang. Jeung budak leutik anu teu dayak belajar. Jadi parab maneh budak leutik anu teu dayak aji, budak leutik anu teu dayak salat, budak leutik anu teu dayak
belajar. Bener. Cong, yuk diberi nyahok tu diri abdi. Yuk zaman yuk budak letik nak gus wekel kabe. Gus wekel kabe ngalakonan solat. Gus pinter ngalakonan ngaji. Unggal penting pada belajar cong. Jadi awa alasan mana? Nean para bukti nak yuk panggonan mama acat cong mimi hajat. Balik mana tina panggonan? Oh tidak bisa. Lah balik. Balik. Mual. Balik. Lah puas. Ah. Ngatalah awas digur kami pikir-pikir. Puas ya. Lah ada pinter mana? Ayo ya. Balik mana? Rodani nawa. Sekali jadi rapi rak ngomong. Belum tentu mana balik karena bangunan karena gunung saudara-saudari. Sebab naha? Sebab hukumannya nih. San anggesan rata denawa. Lamun mana mau bakal balik karena gunung saudara-saudari. Demi manjat cung demi tugasannya jadi tunjungan. Kokon bawa saliramu balik deh. Eh, sama dia kabe. Saksi nana, rata denawa. Bakal tak tegul hulu nak ubiri abi. Sombong mana? Ayo, awas pikir kami pikir. Pikir awak pikir. Wah, gobat, gobat, gobat.